Si Dasim na waktu harita ngagrowo kahandaruan lantaran dicecek dadanaku si Jabrik. Cengkang kedebut. Harita mebet kena tanah langsung harita ngaluarkeun getih kimpel lambaran tina dadana. Jajakan si Jabrik lain sajejak-jejakna tapi ngantung kekuatan anu rosa. Ulohok si Dasim harita ngutahkeun getih. Dina irungna ngucur di getih da tadi teh dipinu beungeutna ku si Jabrik kuleungeun kencana. Nampok itu si Ajil jeung Soma harita kaget. Tetela ngan saukur ku sababaraha geprakan si Dasim langsung rubuh. Ajil jeung Soma harita geus teu mikir itu jeung ieu rakata kanggunakeun elmuna. Sarelat harita langsung narajang ka si Jabrik. Urep katuh jeung kenca sing blesur harita. Si Jabrik cicing bae teu ngakiwar hayang apal kana kemampuan silat si Ajil jeung Soma. Ieu keduk das. Ieu keduk das. Sakabeh badana si Jabrik teu aslir ibarat besi bae. Pangaruh tina batu mutiara sakti teh ya si Jabrik jadi kebal ku pakarang. Ablentrang jeung ablentrang wae mun teu mah ku bedog atawa ku pedang. Mun teu mah ku leungeun. Sarua harita keduk seperti halna neungeul batu bae. Kerepeng, dua lengan Soma jeung Ajil ke kerepengan lantaran ngarasakeun kanyeri. Neungeul ka si Jabrik seperti neungeul cadas atau batu. Terus kan dia telur, nanyam ya gitu deh. Ayo tuh tulikeun deui. Pasti kene loba ieu tenggeulun mah. Dek tukang cihareup sok we soknya. Ayo tuh kalahkan ke silih deret gitu tuh. Yok maju atuh maju. Ayo atuh maju. Wih, kalahkan ka cicing wae. Ajil jeung Soma kasima harita manehna mundur dua lengkah. Sieun ku si Jabrik kemampuan ilmu silat si Jabrik memang luar biasa hebat. Si Ajil jeung Soma harita ngagunakeun jurus santapan iblis jeung jurus jejekan iblis. Ajil Soma harita silih reret heula. Terus nama culung-culung duana harita loncat ngajejekeun suku katuh jeung kencana harita dibarengkeun teh ngantem maksudna nama kana dadana si Jabrik. Tapi si Jabrik na waktu harita malecet ngolepat geus pindah tempat. Keplos panerajangna si Ajil jeung Soma harita ngeplos kana tempat anu kosong. Si Ajil Soma harita palikeun badana tetela si Jabrik teh geus pancunangtung di deketan si Dasim. Si Dasim jigana teh geus moal neruskeun di lemangsungna tarung lantaran dadana ngarasa eungap jeung panas. Mun teu mengeluarkan tenaga lapis manehna bakal parah tatuna. Sebrut Ajil Soma harita narajang deui. Harita maku si Jabrik tadi antep langsung diaduan ku peureup katuhuna hayang dibantrokeun. Sauk hieu keduk das. Karasa harita menikeun kanyeri. Karasa ku si Ajil mah pigeulang leungeunna teh panas. Soma geus sarua harita pigeulang leungeunna teh panas. Hiu keduk das. Jurus patri geni digunakeun ku si Jabrik dina waktu harita. Dalik deug. Si Ajil jeung Soma ngadalig deug menurut katukang aya kana opat lengkahna. Dina kayan kitu si Jabrik harita ngadorongkeun dua dampaleungeunna ka hareup. Sauk. Ngadadak harita aya tanaga lapis anu nembrak kana badan si Ajil jeung Soma. Antuk nama hiu cubet cengkang kedebut duana harita mebet kana taneuh. Orejat harita Ajil jeung Soma teh hudang deui. Kakara oge harita mancukeun tangtunganna si Jabrik harita geus pancun nangtung di deketan si Ajil deket pisan. Mun diukur ku meter mah aya kana 1,5 meterna. Ari geus kieu di kumaya. Sat tak. Si Ajil jeung Soma harita ditotok jalan darahna ku si Jabrik nyatana urat pentingan aya dina beheungna. Duanana harita pancun nangtung jiga arca bae. Hal ieu teh da memang geus kanyawan ku si Ajil jeung Soma oge.
Tata gerak anu digunakan ku si Jabrik memang luar biasa, moal bisa katuturkeun ku dua panona. Ampura we nya. Narangtung we ayeuna mah nepikeun ka aya nu ngabebaskeun totokanana. Dek tika paeh ge jigana sabodo we kuring mah tuman maneh mah. Tumanen maneh mah mun diantepkeun tangtuna bae bakal nyieun kaonaran, nyieun kejahatan. Tapi mun anjeun waanna dina penting ayeuna langsung babalik pikir mah teu naon. Pokona mah langsung dek dibebaskeun ayeuna kini. Adil soma teu cemarita haten mah ngageremet nafsu amarah teu kawadahan kakorot ngancing. Sileuna harita si Jabrik teh nyamperkeun ka si Dasim. Nih Dasim. Ari anjeun taluk ka kuring? Taluk teu? Mun taluk salamet, mun teu taluk nyameureunna dek dibinasakeun bae da. Ternaon atuh jalma seperti anjeun mah? Cicing di alam dunia ge kalahkeun ka nyieun loba dosa. Nyieun dosa-dosa nu gede. Jeung sajalma anu teu tuah teu dosa mah mintaan kadaharan mah wah. Dosa anjeun teh geus teu kahitung, uyahna we atuh. Kudu balik pikir ayeuna mah. Ya sudina jisaing kudu balik pikir mah. Jok we Jabrik mun dek podaran mah. Dek modaran dewek mah teu naon sok bae lah, sok bae. Daripada ngarasakeun ka nyeri, hari paeh henteu hos-hos bae langsung we lah. Palbah dada anu belah kenca ya jika nama tak bakal sakedeung. Paeh teh bakal sakedeung. Hei, Dasim, dengekeun heula ya. Di mana-mana aya jalma anu maot atawa mudar, eta teh di alam akhiratna dipeta tanggung jawab. Mun seperti anjeun milampah kejahatan, maka bakal dipinta tanggung jawab ku pangeran. Pokona mah di alam akhirat teh kahirupan anyar. Pikeun nangtukeun aya dina taman surga atawa hanteuna. Anjeun teh kudu balik pikir da si meungpeung panto tobat masih kene muka. Yuk, urang babalik pikir. Ku kuring bakal dipapatahan. Gandeng sia Jabrik montong loba ngomong sia. Mundek indit-indit, mundek mayahan aing payahan. Tong loba ngomong jeung aing we Jabrik. Tong loba ngomong. Nah deh. Padahal mah nyakeun bae we tuh sungut-sungut teh kuring padahal mah. Kuring boga kewajiban pikeun ngabejaan ka diri anjeun ngajakan jadi jalma nu bener. Mun embung mah nya eta mah kumaha anjeun we eta mah Dasim. Ari embung mah moal bisa dipaksa-paksa. Ngan tanggung jawab sorangan dosa jeung kesalahan anjeun. Si Dasim harita neuteup seukeut ka si Jabrik. Si Jabrik mencerong di kamanehanana. Ayeuna mah kuring dek miang we. Dek palika panemukan kuring. Anjeun mah syur we di dieu eta mah karep-karep. Ngan lamun misalkeun anjeun milampah kejahatan he kanyahoan ku kuring geus moal diengkekeun deui. Anjeun tangtu bakal dibinasakeun. Tiluanana ge langsung bakal dibinasakeun. Jeung ingat we eta mah Dasim kana caritaan kuring. Sedangkan si Bakan jeung si Luta dek dibawa ka lemur. Manehanana tangtu bakal tobat, bakal jadi jalma anu bener. Surilat las cirim si Jabrik harita ngan sakicep geus eueuh ninggalkeun si Dasim. Si Ajil jeung Soma mapancu nangtung we jiga arca. Manehanana ngan bisa gular giler panona. Neangan jirimna si Jabrik adu geus eueuh ti dinya. Jabrik nyamperkeun ka si Bakan jeung Luta saterusna mah ngubaran tatuna geus kitu mah diajak harita ka lemur Cijenil.
Yey bakan udah. Kula dek nanya ya maya. Nari anjen arek babalik pikir atau mual yo. Si bakan tanpa panjang mikir nate lantaran geus di pikiran jika nate tidak tadi bisa prakna ku si Jabrik ditulungan. Kula hayang pisan mabalik pikir Jabrik. Kumaha carana tuh? Ya gampang carana nama. Sok we simpen niatna aya nama. Urang miang ke lemur kuring, cicing we di itu di lemur ya. Ayo. Tong diengkekeun deui ya, peuting itu tiris ya, tunduh kacidakna nama. Si bakan jeung luta harita pancuh nangtung saterus nama nuturkeun ka si Jabrik anu geus leumpang ti heula. Sok sanajan bari jeung rumanggieung si bakan jeung si luta teh tapi da hayang kalemur si Jabrik maksakeun manehanana teh leumpang kadang-kadang makin cirit nyusul si Jabrik. Si Jabrik harita bari jeung leumpang teh nyatana leumpang bunur neuteup harita kasih bakan jeung si luta. Teteh lah duana nagri dina kaayaan anu ripuh leumpangna teu bisa tarik. Aduh geninganan menikeun ka boyot kieu maneh teh we bakan duda. Ampura tukang leles teh tulungan tukang. Nya urang tulungan heula tuh lah. Sok kanya diuk urang ubaran heula sugan bisa gitu ge ye. Ngeunaan ubar per ubaran mah urang cobaan susuganan dikobul ku pangeran. Sok atuh diuk heula di dieu da. Bahkan jeung luta teu laleda langsung diuk. Sanggeus kitu mah nyalurkeun si Jabrik teh tanah lapis kana badan si bakan jeung si luta. Sabadana tenaga lapis si Jabrik teh asup kana badan si bakan jeung luta. Si bakan jeung luta harita teh ngarasa bunga lantan beuki jag-jag bae. Beuki kuat dina leumpang jeung lumampah anu jauh. Wah hebat pisan geuningan Jabrik. Ilmu anjeun teh munikeun ka hebat kieu. Wah pokona mah jempol pikeun Jabrik mah. Nya bener. Ari ilmu Jabrik mah menikeun ka hebat kieu Aduh jadi jag-jag kieu. Sok sanajan masih kene aya nyerina tapi tanaga mah geus pulih ieu teh. Nya alhamdulillah we atuh. Ari geus cara lager mah hayu urang leumpang be. Nyari kuat mah urang lompat. Mun teh mah kuat, mun teu kuat mah ya leumpang biasa be. Da ayeuna mah teh geus peuting. Mun dilila-lila tuh kapeutingan teh, mun dilila-lila bakal sare di leuweung, aduh teu geunah. Sare di leuweung mah loba reungit, hayu burukeun atuh bakan luta. Si Jabrik harita leumpang di teh heula dituturkeun ku si bakan jeung si luta. Bekilila teh si Jabrik beuki narikan. Kincrit dituturkeun ku si bakan jeung luta. Curelat weh bekilila mah ngacurelat sangkan tare tepi cenah kalemur jejenil. Si bakan jeung luta ge harita sarua ngacurelat ngeblesat nuturkeun si Jabrik malahan mah bukan niat hayang hudag ka si Jabrik tapi tetelat teu kaudag. Teu kaudag lantaran ilmu silat si Jabrik teh memang hebat. Kasugri para wargi sadayana urang malekan heula ieu carita. Sabadana si Jabrik harita ngudag si Ajil jeung si Nyilarang teh harita bah entus ambu mama jeung Nyi Entin nulungan kanu kacilakaan teh ka musibahan teh nyatana imahna teh kahuruan nulungan sabisa-bisa be. Tapi kulantaran eta seuneu teh ngabebelana menikeun ka tarik cepet da eta imah teh geus heubeul. Ngageak eta seuneu teh nya nu antukna mah bru harita. Imah teh harita ngagubrag kana taneuh. Harita tapakan nama masih kene alus dan teruksak tatapakan mah ngan kaina dihakan ku seuneu teh ngagubrag harita. Ngagubrag kana taneuh.
bilik-bilik imah mangges moal katulungan nyeak beak kabehanana oge. Bahantus ngabeberah kanu boga imah anu eta imah teges kahuruan. Anu boga imah teh muka telah Mang Ardi ari bojona nu telah Biasor jeung anakna Jang Amun. Umurna kira-kira mah Mang Ardi teh 45 tahunan, Biasor umur 40 tahun. Ari Jang Amun mah 18 tahun umurna teh. Di beberapa hatena sangkan sabar jeung tawakal ngeunaan imah makeun bae kahuruan oge, anu penting mah nyawa salamet. Isukan pageto atawa saminggu anu bakal datang tang tu bantus moal cicingan bakal mantuan nyeun imah deui anu anyar. Heuleuh waktosna parantos sae para kaum dangu, ulu jeung kantun kasadayana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.